Gitu meureun sakadang age bieu teh naon? Anu dipotong teh nu kela teh. Si Buhi. Heuh si Buhi heula, si Buhi heula. Si Buhi. Si age heula aya heula dieu teh. Naon? Yang ke aing teh. Ya maneh heula sama si Buhi. Si Buhi lah. Eta erek dibahas dari segi naon gitu, dari segi sains, dari segi psikologi, dari segi agama, loba bahaseunana. Lain reinkarnasi lamun secara Harfiah. dan harfiah. Manehanana kumaha sih paham eta teh gitu. Reinkarnasi mah jelema teh balik-balik deui. Lamun awam mah urangnya pengetahuan urang mah Nya kitu. pae urang. Eta Jadi mah orok deui gitu. salah sahiji dharma tina keyakinan Hindu Buddha. Hindu menurutnya. Jadi kunaon urang diciptakeun deui teh untuk menebus kesalahan urang gitu. Di masa Karena lampau. Urang teh kudu moksa jeung Allah gitu. Kudu balik deui ka Allah. Lamun di urang mah di Islam kudu disiksa heula meureun di neraka meureun. Kadang bisa kembali ke Allah lamun di Buddha. agama lain Siksaan teh balik deui sok maneh hirup deui sing bener gitu. Jadi anjing gitu. Lamun maneh goblok amat meureun jadi sasatoan meureun. Lamun sakirana ieu bisa jadi benda atau jadi tumbuhan. Terus urang teh jadi samsara gitu. Kan aya moksa tujuanna teh kembali ke Tuhan. Samsara teh mengulangi kesalahan yang sama gitu nya. Memperbaiki kesalahan lah. Non siklus eta reinkarnasi. Terus teh tadi teh naon cik urang teh? Gitu. Namun dina eta Hari mah teh japu. Japu mah bola si Bardan. Foto abi kapungkur Siap. brand foto. Ya eta salah sahiji argumen mereka gitu bahwa Japu teh ingatan kehidupan orang di masa lalu. Nya lamun secara arti anu bisa disinkronkeun jeung Eta Islam. mah tina Japu teh naon? lamun ceuk non psikologi mah tina bang memori urang gitu tersingkap Memang pernah keluar. pernah Ya, pernah terjadi lah. seperti itu gitu. Pernah Hampir mirip seperti itu. minimal ente kalaman ku urang kalaman ku aki urang da urang teh non membawa gen gitu. Siga misalkan lamun di Malaysia mah orang Melayu malaras gitu. Urang teh asa pernah kieu aki sia baheula kitu gitu. Orang Cina mapan garisit gitu karena gawe teh Orang India Tadi marabok. Dia mah marabok. nu teh nu masjid kan kapungkur mah samping teh Balong. nanti balong si masjid teh curug baheulana kumaha itu nanti balong tempat nanti mandi nyeuseut terus teh wudu teh darinya gitu Bocor euy. naon Bocor. mana itu ieu da geus teh Oh, geus ya. Mantap tuh. Siap. Karek kapal aing bocor. jadi jaga nu ngerasa japu teh masjid eta teh di sampingna balong tapi cek kolot-kolot orang teh tulisan lahir gitu Dipoto ku kamu. hah teu lah diceritakeun ku orang teh kan ini orang teh ka almarhum teh bahwa tempat eta teh duluna teh ieu na teh tengahna balong sisi-sisina tempat yang wudu pernah aya kejadian nu maot tapi teh orang can pernah aya nu nyaritakeun dan urang teh tengalaman gitu tapi apa eta persisna kumaha gitu eta pengalaman pisan gitu eta mah itu bagian dari IndiHome nya bisnet In the job ieu berarti. dijawab In ya the job. kasara mah urang kusabab bapak urang kana musik meureun urangnya ke suling teh teu lila asa geus pernah gitu padahal mah lain urang Sebagian gitu. dari intuisi gitu. Eta mah genetika di kolot urang gitu. Turun gitu. Ya, Nah, di eta mah- salah sahiji teori psikologi siga kitu gitu. Atau emang urang sebenarnya mah pernah gitu kan. Kusabab antara penyimpanan data jeung RAM gede kene penyimpanan data gitu. Jadi kadang-kadang keluar kana RAM muncul gitu. Kadang Ting eta teh cacing geus kabersihkeun nya. Padahal itu teh cace gitu. Bisa dipulihkan kembali sebenarnya mah gitu. Kan anu trauma oge biasana di non ngaranna teh hipnoterapina teh urang di memori urang zaman baheula dikembalikeun deui. Kunaon urang baheula sieun
kuno poek kunoan baheula urang sieun ku sora anu teh baheula keur leutikna aya alesanana gitu. Urang sieun ku cak-cak baheula kunaon gitu aya alesanana tah ingatan-ingatan eta nu dikembalikeun deui sok balikan deui kumaha carana ulah kitu gitu ulah nepi ka sieun aya kita merek mental hampura atau orang ngawanikeun diri gitu. Jadi balik deui flashback ka urang non maju deui ka masa urang teh urang geus teu sieun gitu. Da baheula geus ditangani ku ayeuna. Dari kolerasina kan manusia sebagai khalifahnya di bumi teh kolerasina antara jeung pengusiran Nabi Adam dari surga ke bumi eta kumaha eta? Heula mana gitu? Naonnya Ditunjukna Muhammad urang manusia sebagai khalifah diturunkeun di bumi jeung pengusiran Nabi Adam Muhammad bos. eta mah ieu mah cek pemikiran urang. Sabarna mah emang geus diperuntukkan jelema teh ka bumi gitu. Ngan kudu anggar jelema mah keuna ku sebab akibat proses. heeh ku sunatullah eta ulah ujug-ujug cering gitu nya sebab akibatna nya Nabi Adam melakukan kesalahan turunkeun ka bumi gitu. Tapi bener kalau mitoh aja gitu sih. Ya. Kolerasina teh eta gitu. Heeh. Padahal ti awal lagi keur berbentuk ruh nya geus ditugaskeun gitu. Heeh. Eta kan eta teh kejadian pas ruh teh Nabi Adam yang can diciptakeun ya. Iyalah. Jadi bahkan anu nyebut bahwa surgana Nabi Adam jeung surgana engke urang di akhirat teh beda gitu. Nyata malah ada erek disebutkeun beda dan meureun saking luas akhirat mah urang bisa wae nyekat-nyekat. Aya tingkatan. Ieu surga Nabi Adam baheula meureun kejadianna TKP-na di dieu mun ieu surga urang mun ieu surga tingkatan para nabi. Ya sebenarnya mah aya di komplek eta ngan beda blok meureun bisa wae gitu. Ai penafsiran hungkul mah gitu eta malah terjadi nu penting terjadi ngaruntuhkeun keimanan mikir mah bebas gitu fake we gitu. Jeung ulah mengklaim bahwa pendapat orang paling benar jeung urang nyalahkeun batur gara-gara urang geus mikir kadinya gitu. Eksplorasi we eta mah urang berhayal gitu. Syukur-syukur ditulis jadi novel, dijieun naskah jadi film jadi duit we gitu lumayan. Nah orang barat dia gitu. Pemikiran-pemikiran orang Islam anu legend zaman baheula gitu, pemikir-pemikir Islam. Kejadian film, kejadian novel, jadi duit gitu. Saya maka beneran masalah memelihara yang saya kan orang teh bener tuh. Kan yang apa pembenaran yang asap gitu salianti ku hoream gitu masalah gitu pagi kan sarua aja nggak tahu melihara imah teh berarti benar tuh nah korelasi sarua kan tadinya gitu. Maksudnya kan yang asap nggak beberes menang gitu kan buatku luar lera yang sengenah nawai di hoream meresan yang asap guys diantop kayak gitu kan maksudnya dari tindak lanjut ngabersihan deui gitu kan apa pembenaran anak gitu soalnya orang sering mengalami ketika di beresan teh gitu deui gitu rubahna orang mata kayaknya keur mencoba hal baru antepkeun sugana sanumpukna sasenti mah gitu. Jadi pembenaran anak teh kan itu menurut agama kan ulah kitu ya sih kuduna kumaha kuduna kan urang teh melihara orang mah lain memelihara tai melihara si aja borang mah supaya daek beberes gitu kadinya baliknya jadi kadinya gitu jadi lain jadi lain orang jadi lain perusak atau ngantep gitu tapi lain jadi non ngajarkeun jelemana sinadaekan gitu dengan cara kitu nah orang mah jadi masalah ngabereskeun isukan oge daek gitu dah urang hirup di dieu bau karasa sorangan gitu. Apa pembenaran bisi aya gitu kan urang isok aya horeamna gitu jadi keur mencoba alternatif gitu lain mantap Aing kan film India heuh ieu teh sok lalayo teh jika film Karan Arjun anjing bisa balas dendam gitu tah itu bener teh carita teh gitu
seperti naon sih reinkarnasi teh? Ya siga gitu. Memperbaiki kehidupan. Ai di urang aya eueuh. Eta bertolak Aya belakang lain pisan gitu, jeung urang gitu. Aya ngan lain gitu ya. Ya orang mah dibalasnya di neraka. Langsung di neraka urang mah berarti. Nah. Lebih jauh nama di Al-Qur'an disebutkan bahwa tiap kaum teh nya kasarna mah tidak akan menciptakan sebuah kaum gitu tanpa aya nabi, aya sebagai pengingat, sebagai ngobrol salah lagi tinggal gitu. please. Nya di Al-Qur'an disebutkan bahwa tiap kaum teh pasti aya nabi jeung rasul pernah datang ka dinya. Anu jumlahna teh nepi ka ratusan ribu, nepi ka puluhan ribu. Nah di Arab kabeh gitu. Henteu. Gitu. Jadi ajaran ketauhidan tentang ketuhanan mah bahkan di desa terpencil lagi bisa jadi pernah diturunkan seorang nabi atau rasul gitu. Dalamun orang make pola berpikir antropologi mah penganut kepercayaan inti ajaran nama aya mengandung ketauhidan kejawen namun geus belajar ya aya Sunda wiwitan aya bahkan ya lebih jauhna agama-agama terkenal dari Hindu Buddha gitu tidak digolongkan sebagai agama samawi teh beda sejarah tentang penurunan kitab eta sebagai mata rantai kerasulan gitu. Tapi secara ajaran mah gitu. Ada tadi cek urang sebenarnya mah lain nu disembah teh lain dewa. Tuhan anggar gitu tah. Ek naon lah ngaranna mah cek manehna teuing naon. Media namanya. Meana eta sebagai media urang ka Wisnu, urang ka Siwa, urang ka saha gitu. Jadi ketauhidan mah di tiap agama besar maupun kecil sampai ke tingkat penganut kepercayaan lokal tentang ketauhidan mah aya gitu. Lain berarti membenarkan, tapi bisa jadi itu ajaran Nabi zaman dahulu pisan gitu. Sebelum Nabi Muhammad. Ya, pastilah. Atau nu anyar anu panganjarna sebelum Nabi Muhammad kan Nabi Isa. Beriring berjalannya waktu pas selalu aya perubahan pemaknaan gitu. Nabi Isa jadi orang suci, kali itu nama jadi penembus dosa, kali itu jadi titisan Tuhan gitu. Anak Tuhan. Kali itu jadi anak Tuhan. Gembala kambing. Tah urang mah leuwih tertarik Sunda Islam Nusantara euy. Urang aya hiji, urang mah yakin si eta netralnya posisina teh. Islam Nusantara kan nu ngagaungkeunana bodak Ansor nya jeung Sep. Leuwih kurangna gitu. Bangsa Said Akil gitu kan. Di GP Ansor lah. Tah si eta mah lain ti golongan anu pembenci pemerintah, anu pemerintah gitu di netral lah urang yakin gitu si eta mah. Tamun Islam Nusantara mah si eta henteu nyebutkeun yes yang Islam Nusantara mah anggar ulah Islam Nusantara mah. Sedangkan artian ti urang Islam Nusantara teh Islam nu aya di Nusantara gitu. Kamari pernah dibahas kurang ketika orang memperdebatkan sesuatu mulailah dari definisinya sarwakeun heula gitu. Ya. Definisi urang nya definisi itu sarua teu gitu. Namun bedanya pasti bakal menemukan titik temu gitu. Mahiwal. Henteu lamun cek si eta mah nya lamun Islam Nusantara dibenarkan karena Islam tidak semua dari Arab, sieuna teh aya mengiyakan salat ku bahasa Indonesia. Cek si eta, cek si ustad eta nya. Lamun ieu dibiarkan berkembang Islam Nusantara, engkena bakal aya pembenaran-pembenaran dari kaum-kaum Islam di Indonesia anu rada maralawung gini nya Mas ya. Jadi power teh kitu cenah. Eta mah terlalu jauh lah cek urang mah eta mah geus asup kana ranah politik perdebatan eta mah soalna geus menyangkut hiji organisasi jeung organisasi lain. Sapa urang baheula pencetusan Nusantara teh babadan Gus Dur, Cak Nur. Jadi bahwa tekudu siga orang Arab hayang jadi Islam mah gitu. Ngan saukur kitu. Eta definisi si eta nya. Nu nyieuna. Bisa nyieuna gitu. Nya si eta gitu. Jadi
kawati cukup Sederhanakan menurutnya. cukup sarungan nya teu naon teu make kopiah siga orang Arab make bendon penting aya simbol penutup kepala gitu eta mah lebih kadinya gitu lumpat nate bahwa budaya urang oge teu remeh gitu anu disederhanakeun bahwa kita itu adalah orang Indonesia yang beragama Islam gitu. Ya, karena orang sebelum aya penjelasan si Ustadz eta nu cek urang netralnya. Sebelumnya orang kitu alus Sunda Nusantara teh. Sarua urang ge eta nama nu ti Gus Dur sarua kitu definisi nama menurut urang ge sarua. Tapi ketika aya si Ustadz eta nu kurang diyakini netral ngomongna kitu, lebih baik ulah lah cenah. Sebab bisi dihandapna jadi kitu. Bisi Nanti jadi pembenaran. Jadi masalah eta mah baik we. Sama di urang loba teuing. Buatin. Karena jadi organisasi. Nya. Karena jadi satu alat untuk perdebatan lebih lanjut gitu. Emang kadi namun ningali kadinya mah mending kene ulah dibahas. Ulah deui. ulah digaungkeun deui gitu. Ulah di-up deui. Nya sok aya nu nanya ka urang nya da sok aya we nu ngajakan debat ka urang baru dak Islam Nusantara urang mah setuju gitu dengan konsep Gus Dur gitu. Anu eta definisina teh nu cek Gus Dur eta. Baheula mah kudu deui teh. Mumpun di jubah aya orang soleh. Terus urang anu make belangkon teh soleh gitu. Baheula mah saur-saur kitu. Nya jika urang mah pakaian menompo mie ayam barokah emang mie ayam sejen teu barokah gitu kan. Siap mantap teh. Nya dari dihinteun teh oge aya nama geus jadi alat politik segala oge gitu. Ketika kelompok anu lawan urang boga konsep urang kudu boga konsep tandingan. Minimal urang kudu boga bantahan ke konsep manehanana. Rek bener rek salah pokona mah kudu boga bantahan. Yen urang jadi ieu teh ari anu ti pro ka pemerintah mah nya nu kontra. Urang yakin pasti bantahan maloba gitu. Urang anu jadi teu yakinan teh bantahan teh tinu netral gitu tah. Anu biasana aya nu ngakapir-kapirkeun Jokowi. Anu eta ku saya teh sok aya nu nanya geuningan. Nanya ka saya teh kana suratnya kana kertas da teu wanieu langsung mah. Goblok cenah mun cek ieu jelema Jokowi teh geus puguh Islam. Pegawaina sok salat geus puguh lah minimalna eta gitunya. Masih dikapir-kapirkeun nya. Oh, cain teh ieu pro ka pemerintah mimiti nya urang teh. Tapi ketika aya argumen anu ti kaum lain argumen atuh konsep merenya konsep anu digaungkeun ku pemerintah si eta teh setuju tah urang yakin si eta netral gitu. Kemudian eta mah niatna supaya terjadi bahan mencegah mun bisa mau digaungkeun deui cenah bisi salah arti cenah nu diharanap jadi bebas menafsirkan Islam Nusantara seperti apa. Ini jadi bahaya kena. Oh, mantap sih ta. Ting si ustazah poe ngaranna rada teu galib ngaranna. Ustaz Galib ngaranna teh. Galib ya, Sep. Galib. Galib bada. Galib. Sia kenaon eta nyair. Ning milor si Oos unggal poe ngadaraguan si Oos Bisa bahasa Vietnam teh dah? Tak apa ceritanya ya. Apa lu? Bos udah bos kamu. Boy udah. Padahal itu teh karek tadi kamari gitu orang ngadengin eta teh. Jadi pikiran gitu orang kumasi teh. Ya mantap lah gitu jadi pikiran daripada si Lesti jadi tercantik sedunia jadi pikiran kerol mikiran nu kaditu Si Lesti make BH nama elek make BH. Make BH. Jeung si Bilarna. Mas Adam di kulit kumis jadi pikiran. Jeung nu aya teh ya si Rapatar geuning cenah panas. Tapi nu ieu mah euy si Isaac balikan deui euy. Jeung si Gading. Madaikeun geuning gini. Tapi teuing Gi ketika alasan geus jeung budaknya heueuh lah pertimbanganna pasti leuwih jer. Kan paling dibenci perceraian. Sarua Kristen gitu Kamu Katolik mah? Hal-hal yang disatukan Tuhan cadu cenah lamun kudu pisah aya teu maot mah. Kan Katolik nu urang pernah ngadengin nu Katolik nu edar. Katolik nu edar mah satu kawin teh kudu sakali ya bener teh. Nu ortodok atau nu keimanan tebal.
ting teh antara outdoor jeung game tebal urang tingnya ingat poho eta kan urang pernah ngadenge jadi si Yahudi mah anu lain tingnya jika lamun istilahnya urang kan aya nikah siri nikah agama gitu meureun itu jiga aya meureun kan itu mah anu tercatat model di gereja teh kudu sa mana teh sapasangan gitu Sapasangan kumaha? ya mana misalnya kawin si Erna Hah? ketika misalkan amit ya banyak amit lah ulah karena temen teh teu bisa kawin di satu di gereja karena mana geus kudu hiji gitu Soalnya gerejana loba. Bisa mungkin di gereja anu eta teu meunang teh. dengan Karena lamun kawin gereja mah jiga urang tuh kayak misalkan mana kawin di masjid ieu heuh, di lain masjid atuh. Daerah Argasari, masjidna eta kan otomatis kawin. Mana kawin di Bungur Sari, kan orang dia mau rapaleun. sih kan nyebutnya gitu jadi Karena eta database-na teu terukur gitu kayak. Lamun nikah negara geus puguh aya pencatatan segala bidang. kan caranya anu tercatat mah kudu hiji gitu anu jadi teu bisa gitu mana dua kali ting urang ting urang bisa salahnya ting Katolik ortodok ting Katolik anu jero gitu urang teu apa Tak orang ningali di orang Indianya gitu-gitu cara lain saja sih. Kajian pindah imah we gitu tah. Tapi posisinya teh cara lain. Anjing mantap sih. Oh yo ade tak boleh cek aing mah. Ieu teh aing teh baheula teh kawin teh di hareupeun Tuhan cenah. Ulah sangeunahna bisa cak itu mantap. Nah kitu nama gitu. Walaupun marabok we orang India. Mantap nah. Deg-degnya. Aping mah sebenarnya mah bisa ngapung teh bebeja-beja ka urang. Bisi ditangka ditu mau ka pesawat. Dengan kaserang. Kalau patah cai siapa mah? Naruto. Mantap. Angin bisa. Pengendali angin. Dia kan mengendalikan angin. Langsung keluar. Langsungnya. Tirana isi sanges corona we. Anjing mantap. Tidak. Anggar bejonya kamu cinta tanah air ya. kita lambangan iya minumna Sekar. Kemudian dia ngabahas saeutik meureun tentang naonnya istilahnya tapakuraneun ke urang meureunnya atas fasilitas kenikmatan yang Allah berikan. Yang tidak ada ini. Kan kusabab urang jarang mikir meureun jadi asa teu karasa gitu. Padahal mah tiap detik teh tapakuraneun hungkul gitu. Modal atau cara urang ajang lebih bener euy Allah teh kieu eta lebih kadinya meureun. Mudah-mudahan aya peningkatanana meureun ketauhidan urang bercara mengetahui ieu nah. Harituna mah nya sugane bisa terus-menerus meureun. Mudah-mudahan aya manfaatna, mun kena kesalahan mudah-mudahan segera dievaluasi meureun dibenarkan kembali. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.